Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nang Pak nih, Pak Kuwu nih. Wah, setelanan aja. Yakin ya mah. Pak Kades ya. Salam ngarit ya ti Pak Kades Cikurubuk wah dua. Ayah Pak Kades Edi Lurah Edi Bu Lurah di Panjalu Ciamis, Pak Lurah Adim di Kawung Luwuk Subang. Ini balad-balad Kades Sungkul. Banyak saya nganterin paket bibitan, bukan paket ini bibitan big. Nah, masih daraan. Dua ekor. Kandangnya di mana, Pak? Waduh, hebat. Ieu kaonaon ieu? Gudang pakan. Gudang pakan. Ya nengke ngobrol-ngobrol lah. Kurang nurunkeun heula. Oh, turun pamirsa. Hiji-hiji. Jeleng. Awas, awas, cekek. Jeleng, kenyang. Wih. Big, big, big. Jok kandang barunya. Ini untuk gudang pakan, pemirsa. Pak Kuwu. Ini areal bank pakan di sekitar kandang, jadi terkoleksi dengan kandang. Jadi kalau ngarit, hujan seharian, kalau sudah tinggi sebegitu tingginya, tidak ada kata susah. Walaupun hujan seharian, ini musim kemarau terik sekali, tapi di sini hijauannya melimpah. Karena udaranya sejuk di pegunungan. Tuh, ini domba-dombanya. Cing mulus lah baranahan. Saya ngirim dua ekor. Mudah-mudahan mului. Nih sama yang ini, pemirsa. Nah ini teh darah pemirsa rancung. Murancung ieu teh. Perkenalan, perkenalan dengan penghuni barunya. Oh, kandangnya tuh. Iya naon Pak, iya Pak. Silase. Fermentasi. Ya, orang ngobrol pemirsa. Cing betah nih. Cing betah di tempat barunya. Sok kayaknya kenalan. Nah, pemirsa ngobrol sama Pak Kades. Nih. Pak Kades nami teh saha? Abdi Cepadar upami di Sarbat Matu ieu teh. Mohon Kades Cikurubuk Kecamatan Buah Dua Sumedang. Kecamatan Buah Dua Sumedang. Tos sabara periode, Pak? Neme sampai di ayeuna neme bade jalan 4 tahun. 4 tahun. Mudah-mudahan tiasa deui ka 3 periode. Amin. Abdi ninggal jalan-jalanna dugi ka gunung alhamdulillah. Cor. Hot mic pas masuk desa Cikurubuk. Cilumping, alhamdulillah mudah-mudahan kepulangan anak Pak Kades sae insyaallah buah nage meupeuy. Amin, amin. Nah, gitu. Tapi ayeuna urang ngobrol domba. Iya Pak Kades. Nah, make resep ngarit. Iya pan dina program desa ge sok aya dana ketahanan pangan dana desa. Ari ieu mah mesernya lira kumaha ieu make ngariripuh maneh jeung ka desa jeung hoyong ngarit. Kawit nama mohon kapung kurma disimpenan we domba teh di rai mohon. Di tatangi nyimpenan gitu mohon ayeuna terus janten kades mending nyobian ngingunya lira terus ngembangkeun ternak manawi tiasa berkembang
kan seueur program bantosan gitu di pemerintah teh kangge masyarakat. Ya, mudah-mudahan tiasa dijantenkeun jontrot sama abdi. Oh, gitu. Kanggo sumping bantosan kangge masyarakat gitu. Mohon. Janten ieu oge sebagai contohnya. Contoh, leres. Kayaknya nyantuan masyarakat. Nah, kudu semangat ternak. Kaduana meureun ari domana di dia enak dipandang mah. Dirakun teu kabitaeun gitu nya, Pak. Nah, nah gitu, Pak. Mohon. Teras kumaha ngatur waktu ya Pak Kades ku rapat ku seur kegiatan ya. Masyarakat henteu iya ya teh henteu izin ya aduh pejabat cenah ngarit ya alhamdulillah panginten da can seueur ai abdi tos gaduh Bang Pakan aya sahektar mah panginten di sekitar kandang mohon itu rumput biovitas teras ieu indigo vera Indigo Vera pamiar satu dan hijau tos parino ieu tos sirung panginten dan jantan sapali abdi ngadamel fermentasi jantan upami repot mah tos kantun marabkeun tapi diupayakeun satungtung ka bujeng ngarit mah ngarit rumput segar eta mah kanggo antisipasi panginten upami repot. Tapi sabar alami ya teh Pak Kades, ayeuna jantan Kades 4 tahun ieu ternak sabar alami. Aye di ingunya lirama paling oge. Nya ayeuna dikelola urang terjun sok marab sok naon gitu. Oh, paling oge namanya genep sasi. Genep sasi. Genep sasi. Kumaha karaosna? Ah resep Pak, betah. Oh. Okay. Pamiwih ti mana ti mana capek teh ka dieu ka kana. Tah kitu. Nah, hiburan hiburan. Kadang kawis urang mah kalangkung bade tuang ge gitu. Nya. Tapi ai nu emut mah aduh doma. Tacan bising tacan gaduh parah. Gitu. Jadi hiburan teh ti buburannya ka kana. Tah eta Pak. Alhamdulillah ieu. Ngalap barokahna we ieu mah tinu ternak Pak Kadesnya. Leres, leres. Oh, anda ari. Leres. Ari urang gaduh jabatan mah sapanjang kaanggo meureunnya. Mohon. Pageto mah tos teu kaanggo mah urang teh meureun kembali lagi dicoret harta tahtana teh kantun doma. Gitu Ustaz leres. Gitu ieu mah ngalap barokahna we aya di gunung raoseun ieu mah. Anyunah banget pemirsa. Harta terbaik seorang muslim adalah menggembalakan domba, miara domba di puncak gunung. Ah, sunah Nabi. Sunah pisan ya Mas Sohe. Teras sabar alami naung konten saungkani duga dugi ka tiasa urang pernah ayeuna. Sa taun kapungker ge teras. Tos lami geuningan. Tos lami muhun. Mung abdi kan gaduh paroan teu acan ka bujeng meser teh gaduh paroan ka bagian 20 hiji paroan teh. Pak bagian Pak Kadesna bagian urang teh muhun ya. Aduh doma aralitna saur nu ngingun mah nya diicalan digentos-gentoskeun kanu ya, kanu rada sae perbaikan genetik Ustad pangeutan maksad mah teh muhun ari bibitna sae mah geuning katurunanana lumayan itu anu ieu mah ya. Alhamdulillah ieu ya, dijimatan ya mudah-mudahan Pak Ustad ya selamat. Domana anak-anana baranahanana marulus aya halangan harungan urang mah dharma ikhtiarnya mohon mohon mudah-mudahan ngan ari enak dipandang mah meureun rada resep marabna gitu. Nah gitu da ujung-ujungna manaha make hoyong bibit big nya kanggo perbaikan genetik Ustaz. Kedah leres da ai doma ayeuna seueur pan panginten aya anu kelas mah tos di atas kelas daging. Panginten aya doma kasep aya nama pan aya aya naon ratu bibit aya nama aiku sae genetik sareng pemeliharaan mah pan sanes mangsa ukur adu gungkul ada tara ya abdi mah kan ari ageng mah ujung-ujungna anger ka dituna bade harga ratusan juta na mah tungtungna mah peso Pak leres. Nah, ujung-ujungna mah daging di mana aya deungeun sangu tah sanes kan lebet hobi meureun dagingna ge gede kitu we nya moal leutik-leutik teuing jiga domah kacang leres kitu we ayeuna mah meureun aya nu kana hobi pilih kana hobi aya nu keur bekal ngarit deungeun sanguna nyamureun daging tah kitu kitunya nah, ngalap tina barokah janten aya abdi mah ngaraos nyimpen di pun adi ditetangi tos
sesa kurban mah atau sesa ngical mah kawitna bibitna mung dua padahal nyimpen teh. Tos unggal tahun ayah nu paeh bibit-bibitna teh nya tahun kamari kabagian kene 20 hiji. Tina sabaraha anu maro Pak, sabaraha indukan? Tinu duaan, kaduaan nitipkeun teh. Oh, panginten mohon. Ti duaan teh kabagian 20 hiji kene. 20 hiji tos kurban, tos ngical jaluna teh, bibitna sapali aya nu paeh kitu, anakna oge. Alhamdulillah geuning rezekina ageung, tara pernah ngarit aya-aya nu manyobian gitu. Jadi mudah-mudahan da domba teh leres sahur Kanjeng Nabi ngaberkahkeun. Mohon. Janten kumaha carana gaduh penghasilan tinu domba hoyong seueur seueuran domana tapi ulah ripuh tah eta maksud teh. Mantak abdi. Ah, cukut pelakan ayo no, pinuhan ku cukut. Ngagaluh ti Sukabumi rumputna biopitas. Mohon. Saya Ustaz eta teu buluan, kadar proteinna, protein kasarna 18% tos tertinggi lumayan. Alhamdulillah. Nah, normal ngajal juru sapalih ge. Sarehan. Nah, ayeuna anak pengalaman kana domba. Salami di dia genep sasih kamari naon wae pengalaman Pak Kades ieu bagi-bagi ka pemirsa anu neongan. Ieu pemirsa ieu gaduh jabatan, wih kalunguhan tapi daek kene ngari tinggal setelanana. Ya setelan juga urang. Pepanasan biar genghek. Kumaha ya pengalamanna? Kantos ngalaman kemung. Itu mencret. Ya aya nu pae. Anu paya aya mohon. Anu anakan kaguguran para anakna. Anu kaguguran kantos nu pae bibitna kantos pae anakna kantos mohon. Teras kumaha eta upami menghadapi nu kitu? Nya satiasa-satiasa upami mencret sok ngange daun pucuk haur. Haur. Mohon upami kembung sok dipasihan ramuan daun dadap. Anu aya-aya we samentawis tapi ayeuna mah obat ge sayogi. Daun dadap di kumaha upami kembung Pak? Di ramus di jejak di peres cayina. Oh, di saring cayina Kang. Mohon di dadap sangkring. Dadap sangkring, dadap Inggris. Oh. Di bebek we peres di cayan peres cayina. Abdi mah di upun alo di piwarang campur sarang larutan penyegar. Larutan penyegar. Mohon leutkeun we. Alhamdulillah. Teras. Oh, eta. Gitu. Saya kali itu nas. Saya. Damang, eta nas. Damang, kawitok. Nah, ini pengalaman, pemirsa. Kembung, gitu. Pengalaman obat kembung diantara daun dadap Inggris, bisanya dadap cangkring, orang disebutna pakai larutan penyegar, cayina, kenging ngarenos, diambil sarina, diperes, sana, sabara eta, sabara gelas, teh sadinten sekali atau kuma? Mohon, sa anjing sonten biasa nama kan dua kali mohon itu tapi dah teras bae anjing nate pasihan dua kali ge anjing sonten teh alhamdulillah teras iya kempes deh kempes deh teras iya non teteas deh petuangan urang weh nyata kempes deh nya dipakai ngarit mah bakal ngurangan buat tubuh ah eta bosan lah. Nanti antara keluar kesangai nama jadi keluar kesang. Paling dia orang ngopi bareng ngopi ya Ustaz. Pak Kades kira Pak Kades kira. Saran masukan ke pamirsa. Salam ngarit kasadayana peternak. Iya panginten ternak domba teh gaduh peluang anu ageung. Utami pasar kapayuna simkuring ngobrol sareng Pak Kabid Peternakan Dr. Mursid di Kabupaten. Mohon. Populasi ternak Jawa Barat kakancun pisan saupami dibanding Jawa Timur Jawa Tengah. Jawa Timur populasi tos 4 juta sapi, domba, kambing. Upami Jawa Tengah 2 juta setengah.
Jawa Barat. Jawa Barat mah mung 800.000. Aduh, jauh pemirsa. Gitu. Nah, jantan ieu so, peluang penginten kantenan da diurang. Padahal penduduk Jawa Barat paling tingginya. Paling tinggi leres. Paling tinggi. Jantan sing sarumanget, sing sarumanget. Itu inti nama bibitna ulah salah miara pesena kasaung tani ngarah pugu. Amin. Anak-anak. Tetap semangat gitu. Tetap semangat. Salam papanasar biar hideung. Nah, sehat barokah. Sehat barokah. Halal. Halal ieu mah alhamdulillah. Ladang kekesangan. Ladang doma abdi putra tilu pasantren sadayana nu hiji hafiz Quran. Ayeuna beasiswa di UIN semester 5. Hafiz 30 juz. Alhamdulillah. Ustaz, ladang doma. Ladang domanya. Ladang nyawa. Noh ladang nyawa tani doma. Da urang teu tega masihan ladang nu lain-lain mah nya karunya. Ya nyangakeun domana ngampi artosna sing barokah kasadayana pakayana panjang yuswa sehat salamina rezekina makin barokah amin hidupna makin berkah dibuka biasa naong wayahna taya XL ciri sah jadi grup baraya saung tani mayasa pakades cikurubuk wah dua alhamdulillah kadieu ningalna teu kadieu ta kitu ya. Sakumaha amanatna Pak Kades tadi, tetap semangat, salam sukses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pemirsa hujan tuh cur. Diieukeun di papagku hujan barokah. Moal susah jukut. Oh, bari ngopi di kandang. Ieu teh subscriber unggul ya. Asak naongan. Saung tani tuh pamah si bapak kumis bangkar eta kumisna penggemar unggul ya ganteng ayo peternak unggul ya teh can ngararit ya teh kabur hujan karek beres kuli aduh pemirsa buka timel. Oh, ah beres ngarit terus buka ieu nasi bungkus nikmat.